Cikalong, lembur kuring, harita kaayaan keur mejehna hujan ngecrek, ngabaseuhan jalan satapak. Katinggali cai leuncang nu pating gurilap, kasorotan ku lampu-lampu imah anu teu jauh ti dinya. Peuting eta hawa teh karasana tiris pisan, nepikeun karasa tiisna teh nyocok kana tulang-tulang. Malah mah sweater anu dipake ku kuring oge teu bisa ngahaneutan awak kuring bakating ku tiisna peuting harita. Geus siga biasana kuring balik di tempat gawe, kaayaanna peuting harita asa simpe tiiseun pisan. Cek pamikir kuring mah sigana hal eta teh ku alatan geus peuting jeung cuaca puguh keur ngecrek hujan. Jadi sigana mah jelema teh leuwih milih caricing wae di imah, bet karasana oge leuwih haneut tibatan aya di luar imah. Kuring leumpang rurusuhan, maksudna sangkan leuwih tereh nepi ka kosan kuring nu harita tempatna teh teu pati jauh ti tempat kuring digawe. Poe harita memang capek pisan karasana, soalna loba pisan jalma anu datang ngadodahar ka restoran tempat kuring digawe. Na pikiran kuring harita bari leumpang nu aya hayang geura nepi ka kosan, hayang geura ngagoler ngarireuhkeun ka cape. Malahan mah teka pikiran saeutik oge keur mandi atawa saukur ngabersihan awak. Kuring cicing di kosan teh jeung saurang babaturan anu ngaranna Teddy. Manehna teh mahasiswa semester akhir anu kabeneran deui babaturan saangkatan kuring basak re SMA. Kuring duaan kuliah teh bari digawe, nya maksudna supaya boga tambahan keur biaya hirup cicing di Bandung. Tapi kurang leuwih sabulan katukang, si Teddy mah kaluar gawe nate teu dituluykeun. Nya alasanna mah manehna teh hayang fokus heula ngerjakeun tugas akhir di kampusna. Singkat carita, satepina di kosan kuring ninggali si Teddy keur anteng lalajo TV. Dahar can, urang mawa sangu goreng ye di Mang Ato diserek. Ditanya kitu teh, si Teddy malah jempewe tenembalan, bari terus anteng neuteup kana TV nu aya di hareupeunana anu keur dilalajoan harita. Ya akhirna mah kuring oge indit we ka dapur. Kosan anu kukuring dicicingan teh memang bangunanna mah siga imah, anu di jerona aya sababaraha hiji kamar. Nya lamun ditinggali mah siga imah kontrakan. Malahan
keur kuring mah geus asa imah sorangan. Cenama eta imah teh bangunan anyar dibangun jeung kakara kuring dua anak nu ngeusian eta tempat atawa anu ngakos di eta imah teh. Sanggeus mawa piring jeung sendok, kuring langsung indit ka ruang TV. Harita kuring langsung diuk dina kursi anu posisina rada jauh tina TV. Jadi posisi si Teddy teh nonggongan kuring jeung da memang keur kuring mah geus biasa. Lamun barang dahar teh sok rajeun bari lalajo TV. Pas kuring keur nikmat-nikmatna barang dahar, kuring kageruahkeun ku polah si Teddy nu harita ujug-ujug seurinya kakak. Sababaraha kali manehna seserian, malahan mah seurina nepikeun ka ngajelengeng kadengen aku celi. Di itunya dina TV eun pikasirieun, tapi si eta mah nepikeun ka kitu bisa seserianana. Kunaon nya ningali kitu, kuring teu mikir nu aneh-aneh. Sanggeus meyakeun dahareun anu diopi ku kuring, nya kuring oge langsung we ngincit muruka kamar bari mawa HP nu aya dina kantong. Nyanu satuluyna kuring langsung asup ka kamar. Pas pantok kamar dibuka, kacida kuring rewasna lantaran ningali si Teddy anu keur ngagoler dina kasur bari keur ngekepan bantal guling. Cik pikir kuring, nah iraha manehna asup ka kamarna. Panci keneh si Teddy teh keur lalajo TV di ruang tengah. Ningali kajadian sarupa ning kitu, ngadadak bulu punduk kuring jadi tingpuringkak. Basa kuring keur ngahuleng hareupeun pantok kamar. Kuring kageuing ku HP anu ngageter. Bari aya notifikasi anu asup. Nyaharita kuring langsung wae muka pesan eta. Pas dibaca eusina, gan, hampura, urang karek bisa balik ka kosana isuk. Kabehakeun tiket euy. Hah? Tidinya kuring karek inget yen kuring di kosan teh sorangan. Sabab si Teddy teh keur balik ka lembur geus aya tilu poena. Leket teh harita keneh. Awak kuring ngadadak leuleus, dipikeun kaluar ka sang tiis, bari teu puguh pamolah kuring kudu kumaha. Harita rek ngagoruwok ge asa teu bisa, asa berat ngaluarkeun sorat teh. Ngadadak suku kuring beuki leuleus karasana, sabab kadenge deui sora jelmaan si Teddy anu sering ngabarakatak satarikna. Malah beki lila eta sora sirina teh asa beki tarik pisan kadengena.
kuring oge ngawanikeun maneh ngareret ka jelmaan si Teddy anu persis aya sisieun kuring. Katingali si Teddy teh keur nonggongan kuring. Bari saterusna sirahna ngalieuk ka palebah kuring. Pas katingali beungeutna eta jelmaan si Teddy teh ujug-ujug seuri bari panonna muncereng ka kuring. Anu namahan kasieun keur kuring. Eta makhluk teh ngalieukna teu jeung awakna. Tapi ukur sirahna anu muter murilit beuheungna nepikeun ka sirahna mali ka palebah kuring. Tidinya kuring langsung wae malikeun awak. Niatna rek kaluar nyingkahan eta makhluk. Tapi acan oge kuring ngalengkah. Ujug-ujug suku kuring siga aya anu nyekelan. Tidinya kuring geus karasa teu walah kaya. Awak ngadeg-deg bari leuleus karasana ngusahakeun rek lumpat satarikna. Tapi teu weleh angger teu bisa. Teu karasana suku teh berat pisan siga anu nyekelan ku eta makhluk. Keur kaayaan kitu kasieun beuki nambahan deui sabab kadenge aya sora anu ngomong. Ya akhirnya kuring ngawanikeun maneh deui ningali ka tukang. Maksudna rek ningali eta makhluk anu nyekelan suku kuring tea. Tapi kacida kuring reuwasna, jantung kerasana asa murag sabab ningali makhluk anu tadi nyamur jadi si Teddy teh. Kening ayeuna mah geus robah. Anu ketinggali ku kuring, kuring ninggali awak anu pinuh ku getih. Bari eueuh sirahan. Keur kaayaan kitu, kasieun nambahan deui. Sabab ujug-ujug aya sira anu lagrag ti luhur. Eta sira lagragna pas pisan kana suku kuring. Ketinggalina eta sirah teh semu seuri bari molotot seukeut ka kuring. Harita bari awak leuleus teu walah kaya. Nya kuring babacaan ayat Quran sabisa-bisa. Dibikin ka akhirna bakat kunanangan rasa kasieun. Nya kuring teu inget di bumi alam. Sadar-sadar kuring diudangkeun ku si Teddy. Bari kaayaan di luar imah harita geus caraang nandakeun yen harita teh waktu geus beurang. Ya kuring oge nyaritakeun kajadian anu kaalaman ku kuring peuting tadi ka si Teddy. Nepi ka akhirna si Teddy ge ngajak kuring ngawanikeun ngobrolkeun hal eta kana boga kontrakan. Sanggeus diobrolkeun kana boga kontrakan, kuring duaan meunang keterangan tina boga kontrakan
yen memang baheula basa keur ngabangun imah eta teh aya kajadian anu hese dipohokeun kuna boga imah eta. Nya eta aya salah saurang pagawe bangunan anu maot alatan lagrag tina luhur kenteng. Nepikeun kasirahna potong malitak sabab cenah memang sigana lagrag kahandapna teh posisina sirah nu ti heula. Nyatang tuae harita teh maot didinya keneh. Sanggeusnya hokitu mah nya akhirna kuring jeung si Teddy oge pindah ti imah kontrakan eta.